Gimana sih Rina? Langkah tuh asap kok. Bosan. Gimana sih Rina? Langkah tuh asap kok. Bosan. Punten. Aya asak teu. Masih usuran. Aing euy. Eh. Dia. Nak kenaon, Mang? Mare. Nak ka mana? Nak ka mana? Aing mau nanya. Hah? Aing mau nanya. Yo, Ngade. Yo aing cirinang ka asak kumaha? Yah, Mang. Mun cirinang ka asak mah amun ditakol ngablep-blep. Eh, Mang Ade mah. Ulah aing tanyakeun ka Mang Ade. Nanyakeun deui ka urang. Kumaha sih Mang ka asak teh? Yah, Mang, aing teh geus ngomong. Lamun nang ka asak tadi salit. Tah. Kan disadapan. Di ambuan seungit. Oh. Aya. Usahaan. Aing soroan teu. Oh no. Blok. Itu suara nak. Ngomong itu tadi sih teh. Teh. Karacang dong, karacang ini. Kacang mana? Kacang apa? Kacang suuk atuh. Lah mang, awa duit napa? Kira-kira 2.000, sarua KB 2.000, simol 2.000, iya 2.000, iya 2.000, serba 2.000. Piraku atuh, buat yo. Beli. Mabentah maksa pan awu duit mah. Atuh dapir aku 2.000 mah teu bisa meuli suksuk ka acan. Buruan ya, meuli. Si Mang mah maksa tuh ya aya 2.000 mah ya. Ah, beneran 2.000. Heeh. Teh, meuli kacang sakitu wae 2.000. Kapanan awu duit mah deui ngan 2.000. Ya, Bi. Mang Ade oge ai kalau ba duitna meuli kacang teh 100.000 hiji. Hah? 100.000? Kacang naon eta mah? Kacang emoy. Hah? Pipa oyok. Hah? Wih. LOL. Cing, ngesek loba weh. Mumpung loba angin yo. Aman eh. Kibar. Cing, utung. Huh, anjing. Ah, tapi bare-bare kieu. Duh, aing mah imah. Naon salahnya? Tali ieu nak itu. Wah. Mata ge. Hanteu euy. Anginna meureun. Naon, Dek? Wan. Hah? Di dieu. Kumaha? Wan. Biasa. Pangnyekelan keun. Duh, aing atuh kadadang datang teh nanya kelan langdayangan kieu. Bari jeung ieu da molong kumaha atuh? Wayahna tuan tulungan ami tere hiber ieu. Mah nyekelankeun ka ditu tuh. Langdayangan model terbaru eueuh ka nyaho sia mah. Tah. Sok gas. Siap. Sok. Nuhun. Ah, anjing. Tah, ada ngapung. Anjing, buru-buru ngapung. Jor bae atuh aing kinit mah jor. Heuh, sakali deui. Panasaran sia. Oh. Salah. Ini minta tulung, saya teuing. Iya, musuh mah geus loba ieu teh euy. Anjing teh ieu beratunya. Anginna ka beladinya. Kenaonnya nih? Aing keur main nang layangan, loba musuh lumayan. Oh, aing geus pegat. Pegat. Oh. Iya. Mang ini kan keun. Iya bener iya. Nah, teh bener kumaha sia? Heuh, teh lalayangan aing menang nyieun model terbaru. Panjangan keunura. Nah, panjangan keunura kumaha? Tak ngapung keun kieu mah tak kitu. Oh no. Goblok, siapa poyok? Koplok teh. Mentang-mentang geus ana alus. Lain mah goreng patut.
Cek dia halusnya. Tenyahun model terbaru sugan. 2013 coy. Anjir. Hah. Alah anjing. Asia. Kergawe naon heuk eta teh? Sok ngaganggu wae. Kasenangan batur. Asia teh eling. Ya ukur umur eta jeung rekeun ukir keneh. Nah, bet ukur umur bener. Atuh suka-suka urang bae. Eku mau ge. Bae, emang mata rugi ka ente? Lain masalah rugi, rungsep kana mata aing naogenan ruap ka deuleuna. Aduh. Anjir, jawab ku mata kitu aing disungkut make kacamata kieu yeuh. Halah anjing. Ieu tulungan? Yeuh. Pangnyekelankeun. Pakai saeutik yeuh. Ieu teh molongu. Ngahibar ge moal. Anjing hibar nu kieu kaitkeun heula kana. Jadi beleguk. Ieu teh anu ieu teh anu terbaru. Yeuh, aing di bejaan dengekeun. Aing nu kieu hayang hibar kaitkeun kana pasawatar bang. Ah. Ngelirior. Aing oge becus anjing. Wah, aing dihibarkeun. Ieu mah KBG. Pokoyok ka aing. Mentang-mentang teh hibar. Hibar sia teh tuh. Aing jambean heula. Jambe-jambe karanas gira-gira geus lompat. Oh no. Aduh, anjing. Blok. Eta kunaon teh hibar-hibar. Wah, aing di kieu teh hayang teh dikana de. Wah, edan sia teh. Bang meulikeun rokoknya ke warung. Siap, siap. Heeh. Mana duitna? Tah, ieu duitna. Heeh. Heeh, siap, siap. Sabungkus. Hah? Sabungkus. Heeh. Heeh. Nya urang di kebon nungguan. Siap, siap. Sok, sok, sok. Gimana? Tata sepeda rokok di warung. Oh. Terus kuda aku mang ade. Oh. Ini rokok. Kurang tuh duit. Ih, kurang tuh bukan duit ya. Bukan mah tulangan mang Abi. Butuh duit kemana? Nah, tuh ya 50.000 mah. Benar butuh duit. Heeh. Kan bukan duit teh. Lah kabeh wae kok. Oh, kabeh. Ya. Aya 200 mah. Aing kantunya wae lah. Nun, jong. Ah, deuleuh. Urang keur teu boleh teh mareng jam duit. Bager pisan atuh. Ganti butuh teh duh. Kek. Asa duit aing. KBNA teh 150. 2000 jeung tadi berarti 170. 7000. Heeh, iya mah. Dana geureut aing. Geureut di mah abi. Ah, karep. Bae mah duit urang. Duit aing murang. Paingan diteangan. Nolongnya. Nolongnya. Paingan sok kitu sok nyolong. Ate ingat mah. Ke sana. Tenyangka di dinya. Nah, narik duit temen.